Ai tina peringatan Isra Mi'raj bae beuh. Luar biasa. Ai giliran salat hare-hare bae. Aya nu kitu aya. Awas sing hade ulah sepelekeun nu ngaranna salat. Salat rasul ibadah. Salat eta adalah kepalanya ibadah. Lamun salat orang rapi, salat kita bagus, insya Allah amal-amal kita yang lain pun akan bagus. Amin ya rabbal alamin. Tapi lamun salatna urang males, salatna beletang-beletong, salatna sakadaek, gimana dengan amal-amal kita yang lainnya, saudara? Betul apa tidak? Betul apa tidak? Makanya jangan pernah sepelehkan salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana nabiyyina Muhammadan wa ala alihi tahirin at-tayyibin wa ashabihi guril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Fa ya ibadallah, usikum jami'a wa nafsi bitaqwallah wa bi ta'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa nas'alallaha subhanahu wa ta'ala an yahdiyana ila siratihil mustaqim. Amin. Wa yaj'alana minal muttaqin wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im bihaqqi sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum fataqabbal ya karim. Siyadatul habaib asy-syurafa wa sa'adatul ulama al-fudala wa jami'il hadirin wal hadirat al-haiba'il a'izza ar-rahimah. Pertama-tama saya sampaikan salam hormat, salam ta'zim, wabil khusus kepada segenap para habaib, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para tokoh masyarakat setempat Kampung Bolang, wabil khusus kepada Al-Mukarram Kiai Haji Aljani, kepada Al-Mukarram Kiai Haji Matin Syamsuddin, kepada Al-Mukarram Kiai Haji Saiful, kepada Al-Mukarram Kiai Haji Ramli, dan juga kepada guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Zaki yang insya Allah nanti akan memberikan ilmu dan tausiahnya kepada kita. Dan mari sama-sama kita doakan mudah-mudahan segenap para tuan-tuan guru kita, para alimin ulama kita, para habaib kita, agar senantiasa selalu diberikan panjang umur oleh Allah, disehatkan badannya, dikuatkan istiqamah berjuang di jalan Allah, diberkahi langkah perjuangan dakwahnya, dibahagiakan dari dunia hingga akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa salam penghormatan saya sampaikan terkhusus kepada segenap panitia penyelenggara peringatan Hari Besar Islam, yaitu dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan mudah-mudahan segenap para panitia dari ketua hingga jajarannya dan kepada semua yang sudah bekerja keras untuk suksesnya acara ini, kita doakan mudah-mudahan semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Dan mudah-mudahan apa-apa yang telah mereka korbankan, baik tenaga, pikiran, daripada semuanya, mudah-mudahan dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa salam penghormatan saya sampaikan kepada segenap aparatur pemerintah, baik sipil maupun militer, dan juga kepada segenap kaum muslimin wal muslimat, dan juga kepada seluruh kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi, hadirin wal hadirat. rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semua hadir duduk bersama di tempat ini. Tiada lain tiada bukan, yaitu adalah untuk memperingati Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini, duduknya kita di sini dalam rangka memperingati Isra dan Mi'rajnya kita punya Nabi, dan hadirnya kita dengan para tuan-tuan guru kita, ini semua Allah jadikan satu asbab, Allah jadikan satu wasilah yang dimana Allah turunkan rahmatnya untuk kita yang hadir pada malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan yang sedang sakit Allah sembuhkan penyakitnya, yang banyak hutang Allah lunasi hutangnya, yang rizkinya sempit Allah lapangkan rizkinya, dan tidaklah kita pulang dari tempat ini nantinya Allah hapuskan dosa-dosa kita, Allah maafkan kesalahan-kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, saya tidak ingin berpanjang kata dalam mukaddimah, langsung saja karena waktu yang sudah semakin malam dan saya pun harus menguber acara satu lagi di kota Tangerang. Jadi sedikit banyak yang saya sampaikan mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Saudara, puja dan puji syukur mari sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang telah begitu banyak memberikan nikmat untuk kita selaku hambanya, baik nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat, dan nikmat yang lainnya yang tiada terhingga. Salawat dan salam pun mari sama-sama kita curah dan limpahkan kepada junjungan kita, suri tauladan kita, jalan petunjuk hidup kita, yaitu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitupun kepada keluarga dan zuriyahnya yang tercinta, kepada para sahabatnya yang tercinta, kepada para tabi'in tabi'at, para salafun saleh, para alimil ulama selaku pewaris ilmunya, dan sampai kepada kita selaku umatnya yang insya Allah akan mendapatkan syafaatnya nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Saudara, sama kita ketahui dan kita maklumi hadirnya kita pada malam hari ini yaitu dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berbicara tentang peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi, sudah pasti akan merujuk ke dalam firman Allah Subhanahu wa taala, yang dimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, faqala ta'ala, subhanalladzi asra bi'abdihi laila laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakana haula linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa taala mengawali daripada firman-Nya yaitu dengan kalimat tasbih. Subhana ay subhanallah, yang artinya adalah maha suci. Habib mau tanya, jawab yang kompak. Yang maha suci itu siapa? Kurang kompak. Yang maha suci itu siapa? Kurang semangat. Yang maha suci itu siapa? Apa ada yang maha suci selain Allah? Apa ada yang maha suci melainkan Allah? Enggak ada, saudara. Allah yang maha suci itulah ibadah Allah yang telah memperjalankan hambanya. Siapa hamba yang dimaksud? Tiada lain tiada bukan adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan kita punya Nabi diperjalankan oleh Allah? Lailan, pada suatu malam, saudara. Bahkan peristiwa Isra dan Mi'rajnya kita punya Nabi tidak memakan waktu satu malam penuh, hanya sebagian malam, saudara. Dari mana kita punya Nabi diperjalankan oleh Allah? Dari Al-Masjidil Haram yang berada di kota suci Mekah sampai ke Al-Masjidil Aqsa yang berada di negeri Palestina. Al-Masjidil Aqsa yang bagaimana? Alladzi barakna haulah. Al-Masjidil Aqsa yang di sekitarnya telah kami limpahkan begitu banyak keberkahan, kata Allah. Gimana nggak berkah Al-Masjidil Aqsa? Di sekitar Al-Masjidil Aqsa di situ banyak makam para nabi-nabi Allah. Di sekeliling Al-Masjidil Aqsa banyak tempat lahirnya para nabi-nabi Allah. Saudara, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah berikan nasib agar kita bisa berangkat ke tanah suci Mekah dan ke Al-Masjidil Aqsa. Amin ya rabbal alamin. Saudara, timbul pertanyaan, untuk apa kita punya nabi di Isra dan Mi'rajkan oleh Allah? Ini kalau kita bahas nggak cukup satu malam. Kenapa? Karena kalau kita bercerita tentang peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi, ini adalah kisah yang menembus batas, saudara. Sedangkan pada malam hari ini kita dalam waktu yang terbatas, tidak mungkin kita bisa menyampaikan dengan detail, dengan penuh daripada yaitu Isra dan Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya beberapa yang saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya. Bu, Bu, Ibu, Bu, masih hidup? Alhamdulillah. Yang pertama tadi, Bu, Allah mengawali daripada firman-Nya yaitu dengan kalimat tasbih. Habib mau tanya sama ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini, tahu bunyinya kalimat tasbih? Tahu apa tidak? Gimana bunyinya? Iya, nu hadir 20.000, nu jawab 5. Di sini bahasanya Sunda apa Inggris? Hah? Sunda. Habib bisa Sunda saeutik-saeutik, tara naon? Bu, ai bunyi bunyina kalimat tasbih teh kumaha? Ieu leuleus amat aing mah. Ayo orang baca bareng-bareng semua. Siap baca apa tidak? Ayo baca bareng-bareng semuanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 ya Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bisa, Bu? Suka baca? Mau selamat dunia akhirat, jangan lupa setiap hari dawamkan kalimat tasbih. Insya Allah. Timbul pertanyaan, untuk apa kita punya Nabi di Isra dan Mi'rajkan oleh Allah? Saudara, dari sekian banyak hikmah dalam peristiwa Isra dan Mi'rajnya kita punya Nabi, salah satunya Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memberikan salah satu perintah yang mulia, perintah yang agung, perintah yang luar biasa, yaitu adalah perintah salat lima waktu, saudara. Perintah salat lima waktu ini nggak main-main. Langsung Allah yang panggil kita punya Nabi, saudara, untuk menerima ini perintah salat. Beda dengan perintah-perintah yang lainnya. Paling luar biasa adalah perintah salat. Allah langsung panggil kita punya Nabi untuk menerima perintah salat lima waktu, saudara. Makanya kita punya Nabi pada saat ini Isra'kan, saudara, dari Al-Masjidil Haram sampai ke Al-Masjidil Aqsa, eta Kanjeng Nabi teu langsung ke Al-Masjidil Aqsa. Tapi eta Kanjeng Nabi dimampirkan heula ku Gusti Allah ke beberapa tempat. Pertama, Nabi Muhammad berangkat dari Al-Masjidil Haram menunggangi kendaraan burak, ditemani oleh malaikat Jibril. Nabi Muhammad berhenti di salah satu kota. Naon eta kota ngaranna? Thaibah. Kota naon? Kota Thaibah. Tahu kota Thaibah? Bolang belok kiri saeutik. Eta kota Thaibah diganti ngaranna jadi kota Yasrib. Nah, diganti deui ayeuna nu urang kenal eta jadi kota Madinatul Munawwarah, kota Madinah. Kanjeng Nabi dimampirkan ku Gusti Allah sampai ke kota Madinah heula. Di kota Madinah cek malaikat Jibril, ya Rasulullah, turun ya Rasulullah dari Burak, tunaikan salat 2 rakaat di ini kota ya Rasulullah. Nabi turun dari Burak, Nabi salat 2 rakaat. Beres dari salat Nabi bertanya sama malaikat Jibril, ya Jibril, ini tempat apa namanya? Ini adalah kota Madinah ya Rasulullah. Ini adalah kota Thaibah. Inilah nanti tempat yang akan menjadi tempat peristirahatanmu ya Rasulullah. Tuh, satu karak ya. Nabi salat di kota Madinah, saudara, beres. Nabi berangkat deui menaiki buraq ditemani malaikat Jibril, berhenti lagi di salah satu tempat yaitu Syajarati Musa, pohon tempat Nabi Musa berteduh beristirahat pada saat dikejar oleh Raja Fir'aun, saudara. Nabi berhenti di eta tempat, saudara. Nabi turun, Nabi salat 2 rakaat. Beres dari di situ, saudara, Nabi Muhammad berangkat deui, turun deui di salah satu tempat yaitu adalah Gunung Tursina. Nabi turun di Gunung Tursina sama, saudara. Nabi turun dari Buraq, Nabi tunaikan salat 2 rakaat, saudara. Di Gunung Tursina Kanjeng Nabi berangkat deui. Geus beraha tempat tah? Euy. Euy. Bu, Nabi geus sabaraha tempat tah? 5. Geus sabaraha tempat? Makana aing ceramah sia mah ngobrol bae. Dengekeun. Bu, awas si hade ya. Geus sabaraha tempat? 2. Enggeus 3. Pertama toi, kedua pohon tempat Nabi Musa beristirahat, ketiga Gunung Tursina. Anu keopat Kanjeng Nabi berhenti deui di salah satu tempat eta nu dingaranan Baitul Laham. Lamun cek orang barat mah Bethlehem. Nyaho Bethlehem. Terus aing ge teh nyaho. Eta naon Bethlehem Habib Baitul Laham eta adalah tempat dilahirkannya Nabi Isa alaihis salam. Nabi turun di Baitul Laham, Nabi turun, Nabi tunaikan salat. Baru dari situ kita punya Nabi sampai ke Al Masjidil Aqsa. Nabi turun, Nabi masuk ke Al Masjidil Aqsa, Nabi tunaikan salat di Al Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad menjadi imam, makmumnya arwah para anbiya wal mursalin, saudara. Subhanallah, luar biasa ibadallah. Kalau kita Habib mau tanya, Nabi sudah berapa tempat? Enggak seberapa tempat? Jawab Siti. Beraha? 5 tempat. Ternyata Nabi Muhammad sebelum mendapatkan perintah salat 5 waktu, Allah geus nyieun isarah ke Kanjeng Nabi bahwasana Kanjeng Nabi bakal menerima perintah salat 5 waktu. Allah mampirkan dulu Nabi ke 5 tempat dan Allah izinkan Nabi untuk salat di 5 tempat. Eta isyarat ti Gusti Allah kepada Nabi Muhammad bahwasannya kita punya Nabi melalui peristiwa Isra dan Mi'raj, yaitu untuk menerima perintah salat 5 waktu, saudara. Alhamdulillah. Habib rek naros jawab nu kompak ieu, urang kabehan beriman ke Kanjeng Nabi, betul tante? Urang kabehan nu hadir pada penting ieu beriman ku Gusti Allah, bener apa henteu? Habib rek naros jawab nu kontak, jawab nu kompak kabehan, namun kitu urang semua negakan salat tante? Salat apa tidak? Betul. Awas. Ai tina peringatan Isra Mi'raj bae. Bau. Luar biasa. Ai giliran salat hare-hare bae. Aya nu kitu aya. Awas sing hade ulah sepelekeun nu ngaranna salat. Salat rasul ibadah. Salat eta adalah kepalanya ibadah. Lamun salat orang rapi, salat kita bagus, insya Allah amal-amal kita yang lain pun akan bagus. Amin ya rabbal alamin. Tapi lamun salatna urang males, salatna beletang-beletong, salatna sakadaek, gimana dengan amal-amal kita yang lainnya, saudara? Betul apa tidak? Betul apa tidak? Makanya jangan pernah sepelehkan sol, jangan pernah sepelehkan salat. Salat, saudara, salat adalah identitas kita sebagai kaum muslimin, saudara. Salat adalah yang bisa mencegah kita dari keji dan munkar. Salat adalah jalan petunjuk kita untuk meraih sukses dunia jeng akhirat, insya Allah. Kalau gitu Habib mau tanya, jawab yang kompak semuanya. Nih kita semua negakin salat apa tidak? Salat apa tidak? Ya nu hadir ya pada penting iya nggak salat isya tancan. Jujur Siti. Hah? Enggeus. Alhamdulillah. Awas. Kunaon Habib tegaskan masalah salat? Sebab zaman ayeuna ieu akhir zaman ieu jelema kuari mah kalobaanna daripada males untuk salat. Ya Allah ya Rabbi, eta masjid gede, indah, bagus. Tapi Habib rek naros, ieu nu salat berjamaahna loba teh saeutik. Euy, loba teh saeutik. Betul. Betul. Bu, bu. Bu. Euy. Habib rek naros, ibu boga salaki salatna berjamaah di masjid tante. Henteu. Betul. Nu bener ya. Awas salat eta pembedaan urang jeung hewan. Sing hade ya. Contohna kieu. Bu, bu. Nyaho kebo. Nyaho kebo. Lamun cek orang dia naon? Kebo. Lain munding lain. Naon? Kebo. Jujur jawab yang kompak. Kita sebagai manusia makan apa tidak? Kebo? Serua? Makan. Ai urang sebagai manusia tidur apa tidak? Kebo? Tidur. Orang selaku jelema, selaku manusia salat tante? Ai kebo? Ente. Awas, berarti eta lamun aya jelema Islam teu salat berarti eta jelema kebo. Betul tante? Nu kenceng ngomongna, lamun aya orang Islam teu daek salat berarti eta nu kenceng. Coba. Kurang kenceng. Tadi ya. Tadi jero masjid ah. Betul. Betul. Ulah sepelekan salat. Masya Allah, berarti lamun aya jelema Islam teu salat berarti eta kebo. Betul. Lamun urang boga anak, anak urang teu salat berarti anak. Lamun urang boga lamun aya RT, RT aya RT aya. Lamun aya RT teu salat berarti eta RT. Sia nu ngomong lain aing. Lamun aya RW, RW teu salat berarti RW. Lamun aya lurah, lurah teu salat berarti lurah. Lamun aya bupati teu salat berarti bupati. Lamun aya pejabat teu salat berarti pejabat. Lamun aya menteri teu salat berarti menteri. Lamun aya presiden teu salat berarti presiden. Lamun aya kiai teu salat berarti kiai. Lamun aya habib teu salat berarti habib. Sentimen siapa? Giliran habib be kebo. Betul. Betul. Mantakan urang teh kudu salat. Aya hiji kisah kieu, Bu. Aya kebo. Aing cerita ke bae mah. Engke ilmu nasihat mati Kang Jaki. Habib marah cerita bae. Bu, aya kebo karak ngelahirkan boga anak hiji. Kebo. Iya kebo karak lahir ngomong ke emakna, ma ieu teh urang saha, urang teh kebo, cek mana. Oh gitu. Oh urang kebo ma, heueuh. Enggeus sih ulah loba omong geura nyusu bae nyusu cenah. Eta anak kebo nyusu ka indungna. Singkat cerita eta keur ngeunah keur nyusu ka indungna. Dur bae aya suara kaget. Suara naon? Suara azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ieu anak kebo kaget. Mak, mak. Eta suara naon eta, mak? Iya aya naon sia? Eta teh suara azan. Azan itu apa, mak? Azan itu adalah panggilan untuk umat Islam menegakkan salat. Oh begitu, mak. Iya. Terus kita salat apa enggak? Enggak, kita mah kebo. Oh gitu, mah. Udah lu nyusul lagi, nyusul lagi. Nete deui eta kebo. Ke indungna. Keur ngeunah-ngeunah nyusu ke indungna. Aya suara deui. Kaget deui anak kebo. Mak, mak, eta suara naon? Oh, eta teh suara iqamah. Bahwasana berarti sebentar lagi salat bakal ditegakkan. Oh, kita nggak salat, mak? Enggak, pen urang mah kebo. Oh, kebo nggak salat, mak? Enggak. Udah lu nyusu lagi, nyusu. Nyusu lagi ta anak kebo. Terus tuh kebo anak kaget. Ningali loba manusia pakai peci putih, sarung putih, pakai baju koko. Mak, mak, itu manusia pada mau kemana? Pakaiannya pakai rapi-rapi, mak. Itu manusia mau menegakkan salat. Oh gitu, mak. Iya, urang teh salat. Henteu. Dibejakeun ku aing ti tadi sia, haram jadah doangan. Urang mah kebo teh salat. Oh gitu. Masya Allah, beres eta manusia salat di masjid parulang, ya Allah, cek kebo. Itu manusia begitu mah, emang harus begitu. Oh, kalau kita mah enggak ya mah, enggak. Berarti itu mah, kalau itu mah ono kan lagi pada salat loh mah. Itu yang di warung tuh lagi ngopi siapa itu mah? Itu mah, mak, itu lagi pen yang lain ke umat Islam kan harus salat mah. Eta nu masih di pangkalan ojek saha eta mata salat. Oh, kalau itu bapak kebo. Betul tante? Betul apa tidak? Berarti kalau mun anu teu salat berarti eta kebo. Masya Allah, awas mangkana tegakkan salat, ulah jangan lalai, jangan males-males salat, tegakkan salat berjamaah, berjamaah. Ieu masjid naon ngaranna ya? Masjid Jami Al Hidayah. Lamun berjamaah subuh sabaraha ya? Oh, aya 10 sap. Masya Allah. 10 jelema. La ilaha illallah. Ya, peringatan Isra dan Mi'raj Nabi, ayo urang kabehan eling ke Gusti Allah. Ingat kita, ya, bahwasanya kita manusia bakal mat, bakal mat. Tegakkan sol, jangan lalai dalam sol. Hayu urang teh kudu semangat iba agar nanti enak, adem, ayem, tentrem di akhirat. Kira-kira jelas apa tidak? Paham apa tidak? Habib rek naros, jawab nu kompak, Bu, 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 Bu. Masih napas? Alhamdulillah. Awas ulah tinggalkan salat ya. Jangan tinggalkan salat karena salat adalah kunci kita meraih sukses dunia dan akhirat. Insya Allah. Pak, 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 aya bapak-bapak aya. Leuleus amat aing mah. Kopi aya. Pantes eueuh. Pak, salat teu berjamaah tadi mah. Bener ya. Orang tanya ibu-ibu nak, Bu, Bu, Bu. Bu, jujur jujur bapak salaki orang salatnya berjamaah tadi imah. Di imah. Anu imahna deket jeung masjid ge sarua bae. Sarua bae. Ya Allah ya Rabbi. Hayang teu boga salaki getol salat berjamaah. Hayang tante dibere ilmu ku Habib. Perhatikan ya. Lamun ijazah ke batur mah mahal ya. Gratis dibere ke orang dia. Bu, Bu, hayang boga salaki teh semangat ibadah berjamaah di masjid? Gampang. Ada 3 perkara. Yang pertama, begitu masuk waktu azan, jangan lupa ingetin. Apa? Inget. Habib rek naros, begitu azan tiba, iya ibu-ibu osok ngingatkan tante. Bener. Lain hare-hare bae lain. Ajan-ajan jongjong ai emak mah di harapan TV bae. Jujur saya Siti. Betul. Ingetin, udah diingetin apa belum? Udah diingetin apa belum? Terus berangkat apa kagak? Kagak. Nu bener ya. Urang teh kudu saling ngingetkeun dalam ibadah. Salaki ngingetkeun pamajikan untuk salat. Urang teh ayu ngingetkeun kebaikan, insyaallah rumah tangga bakal sakinah mawadah warahmah. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Ingetin. Habib jeung kula mah boga salaki eta geus diingetkeun enggeus. Terus kunaon? Ya Allah tetep bae eta teh berangkat keneh bae. Ih, eta emang kunaon salaki ibu emang gawe teh kumaha? Mending gawe mah jeboro-boro gawe ente naon ente. Laju berani ninggalkan salat. Heuh Habib. Beda jeung salaki batur mah atuh piraku sia rek sarua. Betul. Emang eta salaki ibu teh gawe nanaon gajina sabaraha ratus miliar meni berani ninggalkan kana salat 5 waktu. Ya Allah Habib, mending salaki kula mah gawe gawena ge cuman ngang lamun teu kanggur paling ngus. Aya nu kitu aya. Lamun teu ngusup paling ngomean bur. Lamun teu ngomean burung. Ya Allah ya Rabbi, urang teh kudu negakan salat. Kita harus salat siapapun kita, apapun pekerjaan kita, apapun profesi kita, kita wajib untuk menegakkan salat 5 waktu insya Allah. Nu pertama diingetin, udah apa belum? Berangkat apa tidak? Teu berangkat keneh bae, berarti anu kedua. Naon anu kedua? Siapin. Ya kadang-kadang ibu-ibu sok poho ieu. Padahal ini ganjaran pahalanya besar di hadapan Allah. Naon anu disiapkan? Begitu masuk waktu azan, siapkan baju kokonya, siapkan pecinya, siapkan sarungnya, siapkan baju-baju untuk ibadah. Jujur sia Siti ayeuna mah ka aing. Geus disiapkan tante? Hah? Ente. Laju bae. Ieu teh lain disiapkan malah ngaguruang bae ibu-ibu mah. Cek bapana mah, mana ieu baju jeung peranti salat? Tah aya di remnya atuh pangcokotkeun. Manja jasa aki-aki. Kudu bae di ala naon bae ge. Aya nu kitu aya. Mana jelema? Ulah. Ulah kitu. Ya mah bo, lamun ngomong ka salaki geus doang kana baon bae. Beledak beledug bae ka salaki. Ai bapa sia. Bo, bapa sia bae. Betul. Betul. Jangan panggil dengan panggilan sayang abi. Terus apa lagi? Ayah. Apa? Papa. Naon deui? Osok manggilan naon? Bebeb. Oh, sia makan jengkol kene ngomong bebeb. Udah. Habib diingetin enggeus, disiapkan enggeus, berangkat teu henteu. Aya nu katilu nu paling ampuh. Naon anu katilu? Lamun diingetkan enggeus, disiapkan enggeus, anu katilu berarti anterkeun. Lamun dianterkeun moal bisa kaburnya nah. Betul? Meni hese-hese amat sholat berjamaah cenah ieu. Ya Allah ya Rabbi. Bu, eta jurus paling ampuh cek selakinan ogah aing diantar ku nini nini mendingan aing berangkat sorangan. Akhirnya sholat berjamaah. Alhamdulillah. Awas ulah sepelekan salat insya Allah. Geus nya. Geus peuting urang berbagi waktu jeung guru urang nya. Oke? Udah apa terus? Siap terus? Siap lanjut? Betul? Nanti dilanjut oleh guru-guru kita. Habib rek berangkat di ke kota Tangerang. Insya Allah orang panjang umur, sehat walafiat. Insya Allah nanti kita ketemu lagi dan jumpa kembali. Amin ya rabbal alamin. Terakhir Habib rek ajak baca sholawat. Siap baca sholawat? Siap baca sholawat? Ayo bareng-bareng kabehan semuanya. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah ala yasin Habibillah. Semua salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah ala yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Allahumma barik lana fi Rajab Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil sidana. Salatullah salawat semuanya. Salatullah ala yasin. Sekali lagi angkat tangan semua. Allahumma barik lana fi Rajab. Amin amin. Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna wa hasil sidana. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Ala yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alaihi. Mungkin cukup sekian dari Habib, kurang lebihnya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.